bahkan enggeus Kapolsek, bahkan enggeus datang Kapolres. Tetapi eta aneh jasa polisi lamun henteu dibere uang bensin bae ngajedog. Sia nyaho ngajedog. Ngajedog teh bahasa India. Anu hakim teu meunang sambarangan mutuskeun tanpa diperinci heula. Teu meunang main hukum sambarangan. Komo hukum cek nafsu nama atau menghukumi sendiri. Diaturlah memeh dikenakeun ponis ieu aya penyidikan setelah terus diteliti lamun memang bener pelaku tersebut nu ngadakwa maka kakarak dihukuman dikenakeun sanksi. Lamun Ki Zaid leungit motor kemudian susar sasar neangan pelaku pamalinganan, Ki Zaid langsung ngalaporkeun ka polisi bahwa nu malingna adalah Ki Kholi. Taeta teh Ki Zaid nu ngalaporkeun pelaku maling motor dirina adalah Khalid kudu ngabogaan argumentasi, kudu ngabogaan dalil, ngabogaan kekuatan. Panggil ke Ki Khalidna, tanya Ki Zaidna, Zaid ngarana lapor nu ngadakwa bahwa Khalid maling motor kaula. Sidiku polisi langsung diasupkeun ka kamar khususon ila ruhi. Zaid, ya ini surat betul tanda tangan kamu bahwa kamu melapor kehilangan sebuah motor Beat? Betul. Biasa di jidah merenya itu bisa disebut Beat banyak. Lantas setelah itu kamu mendakwa bahwa pelakunya adalah Ki Khalid, betul? Betul. Berdasarkan apa kamu bahwa lapor dan pelaku malingnya adalah Khalid? Itu Pak, begitu saya ketemu dengan Khalid dia ngegerebek Pak. Apa itu ngegerebek? Dia langsung kaget lihat saya, langsung dia lari, saya kejar. Wah, karena dia mah cepet larinya dulu kan, dia mah pernah jadi atletis Pak. Iya balap lari tapi belum pernah menang sebetulnya, tapi kenceng larinya. Nah jadi nggak keuber sama saya. Jadi dengan demikian dia pasti pelakunya. Atau tuh bisa gitu. Panjang kur sebab kapanggih haju lumpat bahwanya anak pelaku, nah tapi tetap panggil mah panggil baik. Dalil kedua Pak, makanya saya menyangka bahwa yang melakukan maling motor saya adalah Khalid. Dia pakai serba hitam Pak, kaosnya hitam, petnya hitam, kacamatannya juga hitam, kemudian celananya juga hitam, sepatunya hitam. Kalau yang serba hitam begitu pasti maling Pak. Oh, di tempat pengajian juga kalau ada yang serba hitam gitu itu maling Pak. Aduh, cek polisi macam-macam bahasa.
Iyalah permasalahan seperti ieu anu kudu diselesaikan, dibawa ke meja hijau, disidang seadil-adilna. Masya Allah. Iyalah cerita mali. Cerita bahwa Ki Zaid melapor kepada polisi bahwa terjadi pembunuhan di rumah saya dan yang terbunuh adalah orang tua saya pribadi. Saya lapor kepada Bapak bahwa ayah saya terbunuh, yang melakukan pembunuhannya adalah Khalid. Wah, eta Khalid kudu diteangan ku polisi. Satungtung can kapanggih mah eta Khalid terus bae diteangan ku polisi. Wajib polisi neangan pelaku pembunuhan tersebut anu ngabunuh terhadap Bapak Ki Zaid anu bernama Umar. Terus polisi atuh pasti kapanggih ku polisi mah lantaran lah sapira negara urang leutik. Negara teh hiji aya kelurahanana, di kelurahan aya KTP, kemudian atuh kecamatan sakecamatan hanya beberapa belas kelurahan, kemudian sakabupaten sedengkeun polisi teh unggal kecamatan kan aya polsekna. Kemudian sakabupaten, atuh lamun sakabupaten, kemudian atuh saprovinsi, sapira provinsi, sabaraha kabupaten si provinsi. Di urang baik provinsi Banten hanya Tangerang, kemudian Tangerang bagi dua kota, kemudian Tangsel, tilu Serang, Pandeglang, Rengkas. Atau lain tuh mah. Oh kan? Ya Lebak kan itu sabaraha sih? Akan lah ya polisi-polisi, nah, masya Allah. Numantak lamun zaman kamari keur kula leutik aya anu kapalingan kebo langsung kapanggih ku polisi, aya anu kapalingan sapeda kapanggih ka jam tangan erloji budak santri leungit erlojina hanya beberapa hari beunang ku polisi kapanggih di Jakarta di tukang jem penadah. Dek penadah dek lain pokoknya mah dijual betaku kitu pamalingan ke tukang jam kapagi mah nyaan mah sebab di tahun bangsa 70-an kali itu mah polisi teh ikhlas lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kuari sekilobana jaringan HP, telepon, internet dan lain sebagainya canggih luar biasa, tapi pelaku pamalingan motor hampir 60% teu kapanggih, 40% aya lah nu kapanggih, malah diciutkeun 20% lah nu kapanggih, 80%. Coba eta teh kumaha ieu lalakonna ieu di negara Indonesia, mantak sakapeung mah kulah hayang jadi Kapolda aja sat. Aing lah dirajit-rajitkeun gua aing pamalingan. Ya Allah, ya Rabb. Sakieu dahsyatna soal pembunuhan. Laporan geus ka Polsek. Bahkan geus datang ka Polres. Tetapi eta aneh jasa polisi lamun teu dibere uang bensin bae ngajedog. Sianya ngajedog teh bahasa India. Eta teh lempang si polisi tangkorakna gob. Sia tah nu neruskeun tah. Sababaraha kali di Kecamatan Pasar Kemis, di Kecamatan Sepatan terjadi pembunuhan, laporan gak kaulangan sakadar menta duana, menta cai, sapira cai bere bila perlu simreh waing sia. Ya dah geus lapor geus
Tapi ternyata hasilan teka panggih pelakuna. Kukula ditanya lapor haju diberi duit henteu datang ke kiamat sia moal kajen kumaha ge. Etalah urang hirup kuari di negara Indonesia, hukumna demokrasi, pelaksanaanana seperti eta. Masya Allah kan. Jadi lamun urang ngungkap permasalahan kasus-kasus anu aya di Indonesia nu urang nyaho nu henteu selesai, numpuk permasalahan. Masya Allah kan. Kadang unik permasalahan leutik jadi gede, permasalahan gede jadi leutik, bahkan dikabur-kaburkeun permasalahan teh. Iyalah Indonesia, lain bae Indonesia nu di negara maka aturan demokrasi hak asasi manusia HAM kieu bae di mamana ge. Jadi neangan keadilan moal kapanggih kajen kukumaha ge. Nemantak dikarikaturkeun ku Gus Dur, aya seorang raja eta hebat jasa, pohara siun kabeh ka eta raja. Setiap bulan kunjungannya ka kabupaten mun kuari. Cuman eta raja teh ngomongna sakieu doang. Asal aya nu teresep bae. Boh ka bawahanana rangkaian kerajaan atawa ka geng-geng atawa ka penegak-penegak agama panggil bae ku raja. Bahasana sakieu. Bahasana sakieu teh raja teh ayeuna. Kamu tahu dengan keadilan saya atau kekejaman saya? Tahu enggak kamu bahwa saya ini kejam atau adil? Kalau kamu mengatakan adil, akan saya bunuh dengan cara yang adil. Kalau kamu mengatakan bahwa saya kejam, akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Panet hese ngejawab na kos gitu. Sial jasa betapa raja. Saya Gus Dur ngomong kos gitu. Inilah di Indonesia ternyata keur zaman Soeharto teh ngomong kos gitu wanian jasa ta Gus Dur. Hebat jasa. Katakan saya ini adil atau kejam. Kalau saya adil, akan saya bunuh dengan seadil-adilnya. Cara membunuhnya adil. Kalau saya kejam, engkau akan saya bunuh dengan cara yang kejam. Jawab, saya ini adil atau kejam? Udah kemana jawabnya? Kerok. Wani eta Gus Dur ngomong kos gitu. Sekarang tinggal kenangan dengan Gus Dur. Tidak ayang yang nyulunah nyeleneh di negara dekumaha tadekumaha orang informasi akurat. NU tinggal NU, PKB tinggal PKB, ngusruk kabeh. Saha memberikan informasi akurat tentang politik, tentang perekonomian, tentang kejadian-kejadian. Cemoohkan Gus Dur. Orang yang mencemooh Gus Dur saja rindu dengan statement-statement politiknya. Kuarinya nangis saya di alam nu itu gali deui kuari tulang negena keluar. Sedek saha anu mencairkan permasalahan teu pernah. Urang mah carita KKN bege rame jasa ban Gus Dur mah. Tuh KKN Soeharto mah kitu, KKN atuh Habibie mah kitu. Praknya nyebutkeun KKN Megawati juga KKN. Marah pun Megawati, maksudnya kayak kuda Nil cekeun. Megawati seriban. Maksud tetap nanya Megawati, maksudnya kayak kuda Nil itu apa? Kuda Nil itu kan nggak pernah ngomong, diem ngerendem aja. Nah ini wakil saya Megawati ini KKN kayak kuda Nil, diem aja saja. Nah, kayak itu kayak kuda Nil aja, nggak pernah banyak ngomong tapi nyeruduk terus. Bisa anda Gus, bisa sah wani coba.
Urang cuma kuari ulangan-ulangan. Eta teh akan bahasa lain lalagaan lamun ku urang diamati jaheuh. Bisaan Gus Dur. Jawab, saya ini adil apa kejam? Tapi tetap dek dibunuh wae. Kan kerok eta urusan. Nah, eta ieu permasalahan dakwah dam wal qasam. Ya Allah, ya Rabb. Nu mantak diayakeun presiden, diayakeun menteri sesuai jeung kebutuhan. Menteri luar negeri, menteri dalam negeri, menteri pertahanan dalam dan luar negeri, menteri sosial, menteri kelautan, kedaratan, kahiberan, macam-macam menteri. Di zaman Soeharto bakar da kebingungan, nyeun porsi menteri, datang kaya menteri luar biasa segala. Lawan sababna jang urusan sementara nyana nyogok geus gede jasa ka Pak Harto. Nyogokna geus gede, porsi kementerian geus eueuh, dijadikeun menteri naon ku aing. Lantaran dijadikeun menteri sogokanana geus gede dengan perjanjian nu luar biasa. Dijadikeun menteri geus eueuh, porsina dijadikeun menteri luar biasa. Lebat negara kos gitu deh urusan rakyat apa lain. Ayo coba di zaman Pak Harto kos kitu, di zaman Pak Harto bagi geus kos kitu komo kadieuna ma min zamanin illa ba'dahu syarrun. Teu aya hiji zaman kecuali sanggeusna leuwih jahat, leuwih goreng, ulah diharepkeun sabada Gus Dur bakal bagus, sabada kitu SBY bakal leuwih bagus, sabada Kuari leuwih bagus, ulah diharep. Numantak maning memperbaiki diri orang, mendekatkan diri ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Numantak diayakeun pamimpin soteh jang urusan rakyat, kapanggih keadilan, kejujuran. Abeh rakyat teh bisa meluapkan aspirasi. Dibere wadah jang supaya dicairkan permasalahan teh DPR ngaranna ge Dewan Perwakilan Rakyat. Asa ngeunaheun urang lamun ngabahas tentang rakyat jeung DPR nang urang milih partena aya partai kuning tai, aya partai hejo dan lain sebagainya. Semaseri kuning tai tuh maksudna eta deka mana orang meluapkan aspirasi di sebenarnya silakan. Deka petilu nu kuari keracak-acakan, deka PKB nu kuari sakit hati, deka PDI nu nyurudug bae, apakah deka Golkar anu konengna koneng ketai-taian, deka mana hayu coba sia silakan. Emang kos karari itu emang alecreg atau jadi luhur negara ribut. Kuari bae urusan kahandap di pendidikan SD, diterapkan SMP supaya ulah ribut rapih dan lain sebagainya. Kurikulum naga bakal diganti melalui pemantauan Australia dan lain sebagainya supaya rapi. Dek rapi kumaha di luhur namain jotos. Atau contohan bae sih ku di luhur budak sapira budak SD sapira budak SMP. Ya, mun jeung aing didagorkeun huluna ku aing sia. Teu, pajar aing bener bae. Yes, tadi negara mantak ayah presiden yang melaksanakan ranting kahandap geus mah aya menteri-menterina, aya gubernur, aya bupati, aya camat, kahandapna aya alura. Pertahanan dalam negeri, politik pertahanan, polisi pertahanan luar negeri ya ABRI. Luar biasa aya kitu naon angkatan darat, angkatan laut dan lain sebagainya. Ijang naon jang rakyat ieu teh supaya rakyat teh tenang, tentrem, anu bergerak di perdagangan supaya dagangna bararagus, maksudna kan gitu supaya hara runtung, anu bergerak di pertanian supaya taniana hararebat, supaya hara runtung, anu bergerak di berbagai-bagai misalnya kesehatan supaya ngarareunaheun, nu bergerak di berbagai-bagai naon ieu ya properti supaya ngeunaheun ieu dilindungi ku pemerintah.
tak eta maksud aya pamarentah teh kos kitu kan ngeunaheun ka hate urang. Oh, kami atuh milih atuh aya kos kitu mah pilih atuh kami. Wadahna cek DPR. Engke ku kami digodog diangsongkeun lah engke ka pemerintah sebagai eksekutif nyanalah anu bakal ngalaksanakeun. Cak pemerintah kami tersep jasa di negara kami aya jalan rogreg. Kami teu betah aya jalan teu bagus. Kami isin jasa ka rakyat lantaran rakyat eta pajak terus bae tapi jalan teu bagus. Kami ieu isin jadi bupati, isin jadi camat. Ulah diantepkeun jalan tersep kami mata jalan coret teh tersep aing isin make kenong di dieu goblok. Teh kos kitu tah maksud pamarentah teh kos kitu. Tah eta Masya Allah kari tenang cek dina rakyat kami nungurusan jamaneh mah terus bae mayar pajak bulan hari bakal ditaekeun di BBM tenangnya. Tuh kan ngeunaheun urang aya nungurusan besi aya kesenjangan laporlah ke DPR, olahlah di DPR. Caka laporkeun ku hari hasilna teh ka pemerintah di daerah bupati, di provinsi gubernur, engke bakal turun keputusan-keputusan anak kan ngeunaheun nu mantak wajiblah memilih DPR lantaran DPR jang ngelola urusan kebutuhan masyarakat engke dilaksanakeun ku pemerintah kan ngeunaheun kan kitu tati sasana kana ceuli kana jajantu. Perasaan asa orang boga abah asa boga kolot orang teh bakal nangareunaheun prak bek kanyataanan geus sabaraha tahun urang milih bupati Jalan Pasar Kemis Kajati can nyorang rapi geus sabaraha tahun orang milih bupati di Pasar Kemis datang ka Cikupa Ambalaya. Geus sahabat taruhlah tambah sepira daerah ieu Tangerang Banten kaditu hayang urang ngeunaheun be ulah ngarem-ngarem ngeng nyaho nabrak bae teu pernah bagus atut ku atutna rano ku ranona iraha ieu iraha bego aing menyampaikan aspirasi saya. Nah ya cerita dakwah damwal kosama laporkan kurang pejabat mana nu kurang ngajar kurang ajar laporkan kurang tikem habak iya lantaran demokrasi manu berkuasa adalah rakyat pemerintah aja melaksanakan kahayang rakyat nu mantak dipilih lagi ku rakyat naik ku rakyat turun ku rakyat kudu nama kos kitu urang ge teh sabenerna mah lamun demokrasi mah jeung pamajikan ge naikna urang ka nyana jeung turunna kumaha cak pamajikan eta demokrasi nu sabenerna mah eta sia maju ka mana bae ngomong teh macem-macem bae toh ieu mah hese ieu permasalahan teh lain lalagan sebab ieu mah lain jang urang jang saya jang kodi jang jaksa jang hakim untuk memutuskan teu meunang sambarangan memponis memutuskan andai kata aya anu terbunuh panggil pelakuna ulah langsung dihukumi tetap kudu diperinci heula iya atau tidak. Ngebantak polisi perlu BB teh lain BlackBerry sih mah kadinya bae barang bukti. Iya kudu diayakeun barang bukti lamun ngabunuh mun teu langsung dipoto atau aya saksi golok namana pesona mana kan laporan ke polisi kan polisi mah duduk manis nya nama di kantor teh nyaho saha pelakuna nu neuleukeun di lapangan siap henteu nyana dijadikeun saksi barang buktina naon na ieu lah engke bakal diadili seadil-adilna melalui hukum Al-Qur'anul
Karim lamun mutuskeun hukum lain make Al-Qur'an wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul khasirun faulaika humul kafirun. Jelema nu mutuskeun hukum lain make Al-Qur'anul Karim rugi jaga di akhiratna, kafirnya na asupna. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Tuh. Urang kamari nyaritakeun tentang jinayah, tentang kisos. Anu hukum-hukum geus dijelaskeun. Motif daripada pembunuhan aya anu sengaja, motif dari pembunuhan teh aya anu kesalahan, motif pembunuhan teh aya anu semi ngahaja. Dalam penganiayaan terhadap orang lain aya anu memang dibunuh selesai urusanana nyawana, aya anu sakadar celina, aya anu sakadar matana, anu sakadar bibirna, letahna, leungeunna, sukuna, sirahna geus diatur ngaran-ngaranna. Ketika seseorang melukai kepala, kedalaman lukana sabaraha geus diatur kamari ku urang. Waduh, lamun balikan deui ka handap geus angel jasa geus. Ulun ingat hiji-hiji aja. Wari lamun ulangan amun bisa 10 bae balik pun teu bisa ulah balik moal barali kabeh. Bingung aing mamere daharna ieu ka jeung guru. Ya ulun inget hiji-hiji aja dua-dua. Masyaallah karim. Tatu-tatu anu kamari geus dicaritakeun na ieu teh nu bakal dikenakeun hukum ku jaksa, ku hakim ketika menganiaya mata, ketika menganiaya hidung, ketika menganiaya ceuli, ketika menganiaya beuteung, ketika menganiaya leungeun. Kemudian leungeun ge aya nu saramo doang, aya nu 5 ramo, aya nu datang ka dieu, aya nu datang ka dieu. Ieu hukum-hukumna geus dijelaskeun ngan ku ari mah neuk ngajelaskeun saha pelaku sameme dipolisnya anak pelaku kudu ririnci heula, teu meunang sambarangan. Masya Allah. Urang keur lempang kapanggih jeung hiji jelema jeje teh sendal aing dipake punyana. Laporkeun ku aing ke polisi. Laporkeun ku urang nya dipanggil. Hajunyana kapan teu senang, ye enak aja. Main lapor-laporin aja. Emangnya dia cuma dia yang punya sendal gini tuh saya juga gablek. Waduh. Polisi gak bingung apa itu gablek. Kayaknya kayak dia aja yang punya. Gak bisa. Kan adu kekuatan argumentasi. Dalil. Iya nu ngalaporkeun bahwa eta teh sendal naon sia kekuatan dalilna bahwa eta teh sendal sia. Hayo. Iya bahwa maneh teh ngaku lain sendalnya na bahwa iya teh sendal maneh naon deui dalilna, adu argumentasi, adu kekuatan mana nu paling kuat, iyalah engke diputus ku hakim. Masya Allah nu mentak ieu mah lain lalawora ngaji teh hese. Sebenarnya itu kudu diaji mah jalin pagawean urang teh kudu mentak hese sebagai mau masalah nggak masalah ya mah ngarokok ngopi cek nu di luar ke itu kudu dibijan tuh mah ya kali mah euker eta euker mah geus benih mati bae terus geus. Ya jadi dua permasalahan, hiji dek nyaritakeun tentang ngaku ngabunuh. Nomor kedua, pengakuan tersebut kan perlu dalil-dalil di jerona aya sumpah, maka dicaritakeun tentang persumpahan. Sumpah-sumpah, ya Allah ya Rabbi. Urusan tentang dakwaan tersebut ia bakal terjadi genap syarat, bisa diterima pengajuan seseorang, laporan seseorang ka polisi, nuku polisi dipanggil diserahkeun kanu boga hukum yakni hakim sidang
di persidangan bisa divonis setelah ayat genep syarat. Masya Allah. Yustaratu ayu fasila ma yad'ihi. Nomor kahiji, syarat nomor kahiji, ayu fasila kudu ngajelaskeun jelema anu ngaku ngabunuh ma yad'i, karena kalakuan nukunyana di aku, pembunuhan nukunyana di aku kudu dirinci. Min amdin nyaeta ngahaja, khotoin kesalahan, intirodin sorangan, syirkatin babarengan.